وعلى آله وصحبه حق قدره تعالى بكتاب الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إن بين الشرك والكفر ترك الصلاة الآية ورسول حقيقة المرادين. Alhamdulillah wasyukur. Ini ada centaman Sebarang 8 yang saya hormati dan Allah muliakan, dan hadirin semua, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemudanya yang sama-sama kumpul di haflah mubarakah ini yang saya hormati dan Allah muliakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat beserta salam semoga tercurah limpah kepada paduka alam Kangjeng Nabi Muhammad dan kepada para keluarganya, para sahabatnya, para ulama tabi'in. Ma'asyiral hadirin wal hadirah rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah. Dina kesempatan wangi anu berbahagia ieu urang tiasa kumpul ngaliung di haflah mubarak dina raraga memperingati di Isra dan dimiratkannya baginda besar Kangjeng Nabi Muhammad yang mana mudah-mudahan dengan wasilah kita memperingati Isra wal Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga kita semua mendapatkan syafaat kelak di yaumil qiyamah. Karena yang kita harapkan nanti di yaumil qiyamah, yang kita harapkan nanti di akhirat, tidak ada lain kecuali syafaatnya Kangjeng Nabi Muhammad. Siapa orang yang nanti di akhirat mendapat akan syafaatnya Rasulullah, insya Allah akan dirahmati Allah. Dan siapa orang yang nanti di akhirat mendapat akan rahmatnya Allah, akan Allah masukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Maka nak cek tadi diterangkan kupun rai pangresa Ustaz Hendra bahwa di mana di hiji tempat lamun diayatkeun thalabul ilmi, diayatkeun peringatan Isra wal Mi'raj, maka Allah marentahkeun malaikat. Cek Allah ya malaikat, ayeuna anjeun turun ka hiji tempat kusabab di eta tempat keur diayatkeun takdim memperingati di Isra miwah dimiratkeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ngeratkeun tadi. Mantap eta malaikat turun ka ieu tempat. Naon tujuanana? Cek Allah angkat dosa-dosa eta jalma anu keur hadir di majelis ilmu. Tamatap leres cek tadi. Saha jalma anu sok rajin thalabul ilmi, insyaallah dosa-dosanya akan diangkat oleh Allah melalui malaikat. Ngan tadi ditambahan obatan pahendra jurig nanti kabeneran jurig nanti aya obatan keur naon eta jurig keur maraen remi. Maaf ieu mah jurig coba eta tah wahangan. Eta jurig wahangan obatan keur maraen remi. Mantap lamun aya nu keur main remi saha? Maaf lain cek jurig tah cek eta. Ieu mah jurig eta, jurig anu di wahangan. Pas dibalenukeun kena ka jurig, jurigna opatan keur marae remi. Ngan omat di HP mun bisa semasa urang hidup di alam dunia, omat lamun osok remi eureunnan. Naon margina? Aya baheula hiji jalma, eta hiji jalma maot 3 poe 3 penting sakarat teu paeh-paeh. Masya Allah, ngerah tuh mau 3 poe 3 penting
Pas itu terilah datang kiai, cek kiai kang ieu kunaon jalmi teu rek pupus wae, coba pang macakeun aya surat yasin, pang macakeun qulhu, pang macakeun ayat kursi, dibacakeun eta Quran, tetep teu maot keneh wae. Sugan urang bacakeun sholawat, dibacakeun sholawat, teu maot keneh wae. Akhirna coba kang ayeuna bawa asupkeun ka madrasah, dibawa ke majlis taklim, teu maot keneh wae, masya Allah. Tepikeun ka akhirna dibawa ke masjid, teu maot keneh wae, tetep ngagerak. Akhirna teu lami dongkap hiji ustad atarapi hiji kiai, cik kiai kang punten, ieu jalma kunaon, ieu cenah kang kiai jalma teh sakarat tilu poe tilu penting teu maot-maot. Mata ku abdi teh ieu keur dirempuh bacakeun Quran ditaros. Memang ari keur cageurna ieu jalma apakah rasakeun maca Quran? Keur cageurna apakah sok dawang maca Quran? Tara pek eureunna tong dibacakeun Quran da teu beukieun. Kapiran moal mahot dibacakeun Quran oge sabab keur cageurna tara maca Quran. Dibacakeun sholawat teu maot keneh wae, ditanya memang keur cageurna resepkeun maca sholawat apa tara? Tara. Terus eta nah make dibawa ke masjid. Emang keur cageurna osok rajin asup ka masjid. Tara bawa deui kaluarkeun da moal maot keur masjid ge da resepkeun ka masjid. Terus akhirnya dibawa ke madrasah, dibawa ke majlis taklim kos kieu. Begitu dibawa ke majlis taklim ditanya ku eta kiai, memang keur cageurna resepkeun ka majlis taklim? Henteu, tara daek ngariung, tara daek ngaji. Geus kaluarkeun deui. Mantap Bapak. Ieu tempat walaupun ayeuna dohiriyahna bumi rumah, tapi hakikatnya adalah jannah surganya Allah. Yang mana ulama menerangkan di dalam kitab, anu mana ulama menerangkan di dalam kitab bahwasanya sahasa jalma anu dongkap ka tempat di mana di tempat eta dibacakan maulidna Rasulullah, maka sama saja dengan mendatangi taman daripada pertamanan surga. Yang bahasa Arabnya man qasada maudi'a yuqra fihi maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad qasada radah min riyadil jannah li'annahu ma qasada dzalikal mawdu' illa li mahabbatir rasul. Siapa orang yang datang ke tempat dibacakan maulidnya Rasulullah, dibacakan marhaba, baik itu marhaba berjanji, baik itu marhaba simtud durar, baik itu marhaba tiba, maka hakikatnya orang itu mendatangi taman daripada pertamanan surga. Dan tidak semata-mata datang ke tempat tersebut dan kecuali cinta atau mahabbah kepada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ieu tempat sabab diayakeun thalabul ilmi, baca ratib, baca maulid, maka ini tempat hakikatnya adalah surganya Allah Subhanahu wa taala. Kita mendatangi taman surga. Tak kembalikan ikan tadi anu sakarat tilu poe teu maot dibawa ka madrasah teu maot keneh wae sabab keur cageurna rasakeun asup ka madrasah. Terus ditaros memang ari keur cageurna naon cenah karesepna eta karesepna teh sok main remi. Di mana main remina? Di pos ronda. Are ngomong cenah majar teh ronda, piraku are ronda kalakah marahin remi jonjon nu maling beureun nya. Aya cicing misalkeun teh mah di pasar kalakah nyekel remi. Eta ternyata cek ete kiai geus ayeuna mah anu keur ngaji eureun ngajina eureuna nu di barsa keur ditarik ke pasar ditarik deui keluar. Nah kumaha atuh Pak Ustad sok ayeuna mah pangeulikeun remi, akhirna dibeurekeun remi. Eta budak pas datang mangga cenah ajengan ieu remina, eta remi dibagikeun ka nu hadir kabeh cepengan hiji ewang. Terus cek kiaina angkatkeun remina, diangkatkeun pas angkat cek kiai cekih karlep ka karep bae. Ayo sih. Hayang teu bae dikerlepkeun deui dah. Lamun sakarat tilu poe tilu penting teu maot-maot berarti keur hirupna rajin main cekih eta teh. Maaf Bapak punten mah ya. Di mana terus kene tetep Pak Hendra.
Nah kesimpulan anak cek tadi jalma anu sok hadir di majelis ilmu bakal diangkat dosana ku Allah Subhanahu wa taala, bersih daripada dosa. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Baik, sekarang kita bahaskan peristiwa Isra wal Mi'raj. Ada asbabun nuzul. Ada beberapa sebab kenapa Rasulullah di Isra dan dimi'rajkan oleh Allah. Sebab yang pertama adalah untuk menghibur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena di saat itu Rasulullah dalam keadaan bersedih. Rasulullah dalam keadaan berduka cita. Kenapa? Karena beliau telah ditinggal wafat oleh kedua orang yang sangat beliau cintai, yaitu yang pertama istrinya Sayyidah Khadijah dan yang kedua pamannya Abu Thalib. Sedangkan dua manusia tersebut, dua orang tersebut adalah orang-orang yang sangat beliau cintai. Makanya di kala itu dikatakan Amul Hazan, tahun yang amat bersedih bagi Rasulullah. Makanya Kanjeng Nabi di Isra dimi'rajkan ke Allah Subhanahu wa taala. Singkat saja, sabab anu kadua nyaeta bikin memperlihatkan kebesaran Allah, keagungan Allah yang ada di langit. Dan yang ketiga, sebab yang ketiga kenapa Rasulullah di Isra dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada lain ternyata untuk menerima sholat yang 5 waktu. Untuk itu hadirin, kita jangan sampai berani meninggalkan sholat. Kenapa? Allah mewajibkan kepada kita untuk beribadah puasa itu melalui wahyu malaikat Jibril. Allah memerintahkan, mewajibkan kepada kita untuk mengeluarkan zakat, untuk berhaji ke Baitullah. Semuanya amal ibadah itu melalui perantara malaikat Jibril. Akan tetapi ini sholat Allah mewajibkan kepada Rasul dan umatnya, langsung Allah memanggil Kanjeng Nabi di Isra dan dimi'rajkan oleh Allah. Lalu yang keempat, sebab yang keempat kenapa Rasulullah di Isra dan dimi'rajkan oleh Allah, tidak ada lain waktu itu untuk menguji umatnya dengan peristiwa Isra wal Mi'raj. Apakah umatnya semakin bertambah imannya, apa imannya lemah? Makanya hadirin, di saat Rasulullah berpulang daripada Isra wal Mi'raj, terus Kanjeng Nabi kumpulkan umat di saat itu. Setelah umatnya berkumpul, sahur Kanjeng Nabi, ya ummati, kaulah parantos Allah di Isra wa dimi'rajkeun. Eta Kanjeng Nabi meninggalkan peristiwa Isra wal Mi'raj, maka di situ umat Rasul terbagi 3 golongan. Ketika Rasulullah memberitahukan peristiwa Isra wal Mi'raj, maka di saat itu umat Rasulullah terbagi 3 golongan. Yang pertama ada golongan mukminun, yaitu golongan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Yang kedua ada golongan kafir, yaitu golongan Abu Jahal. Dan yang ketiga ada golongan munafikun, yaitu golongan Abdullah bin Ubay. Kenapa Sayyidina Abu Bakar Siddiq termasuk golongan mukminun? Karena percaya, mengimani dengan peristiwa Isra wal Mi'raj. Kata Sayyidina Abu Bakar, jikalau Rasulullah yang berbicara, sadaqta, maka aku percaya. Kenapa? Karena Sayyidina Abu Bakar menerimanya dengan keimanan, bukan dengan akal. Narimana ku iman sanes ku akal. Anu kadua Abu Jahal. Abu Jahal kalabatkan golongan kafir. Kenapa? Karena sedikit pun Abu Jahal tidak percaya dengan peristiwa Isra wal Mi'raj. Namun sebab dari mana lain ku iman tapi ku akal. Cek akal Abu Jahal kira eta Nabi Muhammad
bisa melaksanakan Isra wal Mi'raj. Sedangkan perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa saja jika ditempuh menunggangi unta itu perjalanan 1 bulan. Pulang pergi berarti 2 bulan. Belum naik langit. Sedangkan jarak antara langit ke langit 500 tahun. Kali 7 langit sabara tahun. 3.500 tahun ditambah 2 bulan. Sedangkan Bapak sapare ulama nerangkeun tempat calik Kangjeng Nabi masih kene hangat. Kangjeng Nabi tos uih deui dina peristiwa Isra wal Mi'raj. Eta Abu Jahal terpercaya kusabab narimana lain ku iman tapi ku akal. Oke, lamun Abu Jahal berbicara tentang akal, balas jawab ku urang. Ayeuna kieu Pak. Cek Abu Jahal terpercaya sabab manehna berpikiran Kangjeng Nabi Isra Mi'raj nyalira. Padahal Allah mengingatkan di Al-Qur'an tadi dibaca ku guru urang. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhir ayat. Yang artinya wallahu alam, subhana, maha suci Allah yang memberangkatkan hambanya, yang memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hingga ke Sidratul Muntaha. Jadi Kangjeng Nabi sanes berjalan nyalira, sanes berangkat nyalira, tapi diperjalankan ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Contoh Pak, lamun aya sireum aya deui tah makhluk nu paling leutik naon ngaranna anu sok aya napal dina barang urang tah keur leutiknya eta tonggo kajeung teuing leutik lamun sakalina nyocok bareuk jeung teu meunang lamun teu dikewer-kewer bisa bupare. Ingat teh keur leutik pasti ngalaman nah. Eta tonggo cenah lempang ka Bogor sorangan kira-kira sapoe nepi moal, saminggu nepi moal, satahun nepi moal, 10 tahun can anu nepi bae heueuh nu aya. Eta tonggo lamun lempang nyalira ayeuna kieu lamun haek tonggo bawa ku nu bogana apel kana urang mangkat ka Bogor nepi 10 tahun mah ka Bogor 1/2 jam nepi komo ayeuna aya tol leres teh da Isra wal Mi'raj oge teu benteng sabab eta sanes berjalan nyarina tapi diperjalankeun ku Allah. Atara pijang tingali Bapak ayeuna jam ieu jam sabaraha? Jam 9:30 ieu lamun jam lamun muter sorangan 24 jam kesel tuh tong 24 jam sajam kesel kamu dipake ngaji mah iraha ieu ceramah rek anggeus kesel beda jeung lalajeng sinetron lamun urang keur dangdutan pake nyawer teu karasa goyang dangdut teu capek henteu kesel bener tapi lamun perbah ngaji kesel eta jam lamun lempang ku sorangan tong 24 jam sajam kesel tapi lamun kudu gaduna copot jam puterkeun sakedeung teh naon benteuna peristiwa Isra wal Mi'raj sebab eta sanes berjalan nyalira tapi diperjalankeun ku Allah Subhanahu tetep Abu Jahal mah henteu percaya. Terus anu katilu nyaeta golongan Abdullah bin Ubay. Kenapa Abdullah bin Ubay termasuk golongan munafik? Karena Abdullah bin Ubay cek parina rek percaya piraku teu percaya maknya. Mata maknya jeung piraku ulah sok dijieun wirid eta teh dulurna. Eta Abdullah bin Ubay mah satengah percaya satengah henteu karena peristiwa Isra wal Mi'raj. Anu sadekeun Bapak di antara tilu golongan anu salamat ngakukur hiji saha nyaeta golongan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an jalma anu percaya anu iman kana Isra wal Mi'raj. Tapi anu dua golongan jalma anu ayeuna teu percaya kana Isra wal Mi'raj jeung anu munafik eta golongan anu silah kuring rek kan para hadirin di dieu
anu tilu golongan tepikeun ka ayeuna aya teu aya? Aya teu aya? Pinter aya. Mana contohna? Kahiji golongan jalma-jalma anu percaya kana Isra wal Mi'raj, mana nyaeta jalma-jalma anu tara wani ninggalkeun salat. Aya teh jalma anu teu wani ninggalkeun salat? Aya. Jalmi-jalmi soleh ya. Insyaallah orang-orang soleh, solehin solehat, insyaallah marantenah mawatuna ninggalkeun salat. Tah eta jalma anu salamet mungkin di akhirat, jalma anu teu wani ninggalkeun salat. Anu kadua golongan Abu Jahal nyaeta golongan kafir anu teu percaya kana Isra wal Mi'raj ayeuna aya teu? Saha? Nyaeta orang-orang kafir, jalma-jalma anu tara aya teu jalma anu tara salat sama sekali? Aya teu? Saha? Non Islam. Orang kafir mah teu hayangeun salat. Leresna. Terus anu golongan katilu golongan munafik, nyaeta golongan Abdullah bin Ubay. Saha ayeuna? Nyaeta golongan jalma anu sakapeung salat, sakapeung. Nah, ayeuna abdi rek naros. Jalma ayeuna aya teu anu salat sakapeung? Aya. Salat zuhur, salat asar henteu, maghrib salat isya henteu, subuh komo. Tah anu salatna belang baton eta oge golongan cilaka lamun hanteu taubat ka Allah. Tapi lamun jalma taubat ka Allah taubatan nasuha, insyaallah dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita cek tadi hadirin, di antara tiga golongan yang selamat hanya satu, yaitu orang-orang yang tidak berani meninggalkan sholat. Bahkan Rasulullah mengatakan di dalam hadisnya, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tarakas salat muta'ammidan bari'at minhu dhimatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siapa orang yang berani meninggalkan salat dan tidak mengerjakan qada, tidak bertobat kepada Allah, maka nanti di akhirat mereka tidak akan mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu hadirin, jangan sampai kita berani meninggalkan sholat. Tadi diterangkan dina ayeuna bahasan pertama bahwasanya as-shalah imaduddin. Sesungguhnya sholat adalah tiang agama. Faman aqamaha faqad aqama din, wa man tarakaha faqad hadama din. Sisa saja anu mendirikan sholat sama saja dengan mendirikan agama. Tapi sebaliknya, wa man tarakaha faqad hadama din. Siapa orang yang berani meninggalkan sholat, maka telah roboh agama. Ayeuna bayangkeun Pak, ieu bisa disebutkan meja sabab ayat tiangna. Leres. Lamun teh tiang mau disebutkan meja, paling disebutkan papan ngagoler. Kitu oge agama. Mau disebutkan ayeuna Islam mau menjama tara daek ngalaksanakeun salat. Bahkan hadirin ulama nerangkan dina kitab Majmu' Mustamil ala arba'ah rasail. Wa anna min aqdamil masaib wa akbahil qaba'ih wal ma'ayib at-tahawuna bis shalah wal jum'ah wal jamaah. Tidak ada musibah yang paling besar, tidak ada kejelekan yang paling terjelek kecuali orang-orang yang selalu melalaikan sholat. Ternyata hadirin, musibah yang paling besar bukan adanya tsunami. Musibah yang paling besar bukan banjir bandang. Musibah paling besar bukan adanya longsor. Tapi musibah yang paling besar adalah orang-orang yang suka melalaikan sholat. Si horeng hadirin, musibah anu agung teh jalma-jalma anu sok lalaura kana sholat. Lalaura kana sholat di dieu kabagi dua. Kahiji aya jalma anu lalaura kana ilmu na sholat. Anu kadua aya jalma lalaura kana waktu na sholat. Mana jalma anu lalaura kana waktu na sholat?
anu salat mah kosong salat tapi kuna diulur-ulur. Begitu ngareung adzan cuek-cuek saja. Anu sadekan hadirin kupingkeun salit deui nya. Mungkin di yaumil kiamat di padang mahsyar aya 3 lombongan jalma, 3 golongan manusia yang paras mukanya bervariasi. Yang pertama aya golongan jalma anu pamunteuna bersinar bagaikan matahari. Sampai-sampai malaikat kaget. Cek malaikat, kalian itu siapa? Apakah kalian para nabi? Bukan. Apakah kalian para aulia? Bukan. Apakah kalian para alimin ulama? Bukan. Lalu kata malaikat, kenapa? Kalian bukan para nabi, bukan para aulia, bukan para alimin ulama. Tetapi kenapa para kalian bercahaya bagaikan matahari? Itu rombongan manusia berkata, menjawab, ya malaikat, kami semua orang biasa, akan tetapi amalan kami ketika berada di alam dunia, di mana mendengar kumandang adzan, kami sudah punya wudu, siap mengerjakan sholat. Ternyata anu pamunteuna bersinar bagaikan matahari mungkin di kiamat, nyaeta jalma-jalma di mana ngareung adzan tos gaduh abda siap bade sholat. Hiji. Anu kadua aya deui rombongan jalma bercahaya pamunteuna bagaikan bulan. Tadi mah bagaikan matahari, anu kadua sapertos bulan. Ditaros deui ku malaikat sapertos tadi, apakah kalian para nabi? Sanes. Apakah kalian para aulia? Sanes. Apakah kalian para alim ulama? Sanes. Tapi nah pamunteun kalian bisa bersinar bagaikan bulan, naon amalan anjeun? Dijawab ku eta rombongan, kaula jalmi biasa ngan amalan kaula keur aya di alam dunia, di mana ngareungeun adzan aktivitas dunia berhenti. Misal lamun aya supir angkot di dieu. Aya teh aya. Aya kupingkeun supir angkot. Lamun aya supir angkot ketika membawa mobil bawa penumpang pas di jalan raya nguping adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, dekat masjid langsung mepet ke kiri masjid. Cek eta supir angkot, punten para penumpang, berhubung sudah adzan, Allah telah memanggil, saya mau salat dulu di masjid. Lamun bapak-bapak, ibu-ibu pada sholat di masjid berjamaah, mangga dan kena ge aya. Ah bilih kesal, mangga naik kana angkot anu sanes. Aya di supir angkot kitu. Aya teh aya. Da lamun aya supir angkot anu kitu bercahaya pamunteuna bagaikan bulan. Supir ojek. Begitu bawa penumpang walaupun cantik dengar adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung berhenti, mohon maaf karena sudah adzan abang mau sholat dulu di masjid. Kalau neng mau sholat di masjid silakan, aya mau kena kesel mangga naik ojek anu sanes. Aya anu kitu. Di pasar begitu mendengar kumandang adzan, toko tutup berangkat ke masjid. Itu Pak di Mekah. Saya pernah di Mekah. Begitu ngareung adzan eta toko muka keneh dibaledog ke polisi. Kaca pecah mana? Dibaledog kacana ke polisi. Roh eta haram. Ceuk eta polisi. Terus aya badui mesti kena icalan. Pas adzan icalan keneh eta mah diubrak apik daganganana. Usah ku polisi. Tadi Mekah mah polisi teh ngagebahan jelema di ka masjid deing di urang. Maaf ya nyetak di Mekah. Saking naon? Saking ulah laura kana salat. Tah anu kitu anu bersinar bagaikan bulan. Terus anu terakhir anu katilu dibalik. Anu pertama bagaikan matahari bersinar pamunteuna, anu kadua bagaikan bulan, anu katilu mah pamunteuna hideung malak megos kopeah abdi. Tepikeun malaikat kaget. Cek malaikat, astagfirullah, ari maneh rombongan saha? Apakah maneh rombongan setan? Sanes. Apakah maneh rombongan delemit? Sanes.
Apakah maneh rombongan curi sanes? Tapi pamunteun maneh make hararireun kitu. Naon gerak kalakuan maneh ke di alam dunia? Are setan lain, iblis lain, jurik lain, tapi pamunteun maneh make hideung. Naon gerak amalan maneh ke di dunia? Eta ngajawab rombongan amalan kaula ke di alam dunia di mana ngareungeun adzan cuek-cuek saja. Adzan mah adzan berkumandang, aktivitas dunia berjalan. Ternyata orang yang seperti itu yang nanti di akhirat balas mukanya malah begitu. Tah jalma lalaurak karena waktu sholat cilaka. Lamun teu tobat ka Allah. Anu kadua, aya jalma anu lalaurak karena ilmu sholat. Seueur jalma anu sholat mah osok sholat, tapi ilmu tara dijarang, tara naik tolak ilmu. Mantak abdi di dieu bingah, ya. Pun rai ngobrolkeun ka tadi bahwa diayakeun ayeuna rutinan pangosan, mingguan, bahkan bulananana. Alhamdulillah. Kenapa? Agar supaya kita mendapat ilmu yang manfaat. Karena ulama menerangkan di dalam kitab, faqullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Siapa orang yang mengerjakan amal ibadah tanpa dibarengi dengan ilmu, maka amal ibadah moal ditampi ku Allah. Walaupun orang salat, mengeluarkan zakat, ibadah haji, sedekah dan sebagainya, tidak akan diterima oleh Allah jika tidak dibarengi dengan ilmu. Atuh bayangkeun Pak, ceuk tadi lamun ibadah teu jeung ilmu moal ditampi ku Allah. Contoh we kieu. Ayeuna contoh. Urang salat lamun teu ilmuna, teu dibarengan ku ilmu ditampi moal salat. Tong jauh urang ayeuna maca Quran. Maca Quran makhrajna teu bener, tajwidna teu bener, rek ditarima moal ku Allah. Dosa nu aya leres. Pas tadi mah raos. Keur mah makhrajna raoseun, tajwidna leres, makhrajna leres, kakupingna enakeun teu. Sok nyaku tadi ngareungeun qori raos teu kana cepian. Raos. Coba keur mah makhrajna teu bener, tajwidna salah, salatna marebek teu ngeunah kana cepian. Ngan abdi sok emot punten Pak Ustaz. Abdi gaduh rencangan orang Cibubur. Ya. Itu ustad seperti ustad ini, dia korina pinter mahir ngeunah kos kieu ngan bedana itu mah ustad kabeneran resepna museuh. Jadi ustad anu di Cibubur resepna museuh mancing, walaupun mana mancing resepna ngan lamun ngobrol sok dikorikeun. Padahal ngobrol dikorikeun saking naon, saking resep kana kori. Eta ustad pas balik mancing kapanggieun masyarakat ditanya, cek masyarakat, Pak Ustad dari mana? Dijawab, da Ustad orang Cibubur. Pak Ustad dari mana? Orang mancing IPA bener di IPA kan. Pas itu ditanya doi Pak Ustadz, yang didapat ikan apa-apa saja, kenging lauk naon-naon hungkul, cek urang. Eta Ustadz dijawab bari dikorikeun, kabarna eta meunang teh udang, kapiting, betok, lele, bogo. Ustadz yang didapat ikan apa-apa saja, eta Ustadz teu anta parah bari kieu. Udang kapiting lele bok teh bogong. Eta ustad saking resep kana kori kang ngobrol-ngobrol kuat dikorikeun. Kumaha cara mun ngobrol dikorikeun menang teu? Menang nganyahkeun batur keseleueun. Bahaskeun kitu. Hadirin rahimakumullah, kembali kini kana Bang Podo tadi. Baca Al-Qur'an lamun makhrajna salah, tajwidna salah, makna bakal salah. Contoh dina suratul Fatihah ayat lafaz iyyaka na'budu itu kalau pakai syiddah yang artinya iyyaka na'budu, hanya kepada Allah aku beribadah.
lamun pakai syiddah atau tasjid. Tapi lamun teu make tasjid hartosna hanya kepada matahari aku beribadah rek menang ganjaran moal gitu. Tong hargani pakai makhraj, tong hargani salah makhraj, tong hargani salah tajwid, makhrajna bener, tajwidna bener, sabab beda irama tujuan sanes. Contoh, lamun urang ucapkeun salam, iramana kieu, maaf, assalamualaikum, eta ngaranna salam tutur syapa. Lamun urang asup ka imah pan ngetok-pantok, assalamualaikum, kitu salamnya. Lamun papendak sareng rencengan, assalamualaikum, itu. Aya deui uluk salam kos kieu, assalamualaikum, tukang kredit lah. Ayo sok, aya teh tukang kredit, assalamualaikum, aya teh. Tukang kredit, tukang pererek, pasti lagamna assalamualaikum, bener teh gitu. Aya deui, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penyiar radio itu salam-salam keneh tapi tujuannya lain. Akhirnya lu salam kos kieu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ceramah eta laras. Aya deui salam kos kieu Pak, assalamualaikum. Salam naon? Oh sok meureun. Hayangnya orang asup ka imah ya. Pas orang asup ka imah iramana kieu, assalamualaikum, moal dibuka Bang. Ah rek nyampir meureun. Laras. Urang rek silaturahmi ngan iramana kieu, assalamualaikum. Waktu tukang kredit nyumpul. Atau rek ceramah, assalamualaikum. Regen. Laras Pak, eta salam. Aya deui hiji ucapkeun takbir. Ayeuna urang lamun ngucapkeun takbir iramana kieu, Allahu akbar. Itu namanya takbiratul. Takbir akan mengerjakan salat. Aya deui anu takbir kos kieu, Allahu akbar, Allahu akbar. Alah eta mah. Leres. Aya deui takbir iramana kieu, Allahu Akbar. Takbir naon ngaranna? Demo. Eta takbir jihad. Abdi hoyong terangkan. Lamun aya jelema salat jadi imam ya. Kajenting sorbana sakieu panjang. Ieuna pake lilitan ya. Pake gamis, asup ka mimbar. Jadi imam, takbirna kieu. Usolli fardhu isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Rek aya berjamaah moal. Rek aya berjamaah moal. Nah, apa takbir-takbir keneh? Makhrajna bener. Tajwidna bener. Kusabab beda irama. Atanapi ayeuna keur jihad, keur perang. Pan kudu takbirna kos pieu. Pas keur jihad takbirna dibalik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keur perang teh eureun saroda ditembak batur karae kabeh. Bener, Pak? Atawa kuring rek ngaros. Lamun maca takbir ibadah sanes. Lamun ikhlas diganjar moal. Menang ganja sabab takbir ibadah tapi bapak abdi hoyong terang. Ayeuna pas balik di dieu atanapi isukan ieu bapak-bapak bareng maca takbir kompak ngan iramana kieu lagamna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kumaha cek batur. Dilakeneh Kang lebaran teh dilakeneh. Ayo gerak sok. Beda takbir keneh sabab naon? Sabab beda irama. Untuk itu makana disediakeun majlis taklim baik mingguan ataupun bulanan urang dukun kusadayana urang niatan perangkat di rumah kai tempat niatan thalabul ilmi insyaallah mendapatkan ilmu yang manfaat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita hadirnya selalu di majlis kita niatkan thalabul
ilmi beserta niatkan silaturahmi. Sabab Bapak sadaya lamun jalma ayeuna sering ayeuna silaturahmi, insyaallah bakal dipanjangkan umurnya serta taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Akbar. Berhubung waktu tos menunjukkan jam 12 kurang 2 jam 10 menit. Benar Pak? Jam 12 kurang 2 jam 10 menit. Benar? Lamun istiwa, lamun RI jam 12 kurang 2 jam. Maka ulasnya udah bener. Jadi jam 10 bernya. Berhubung waktu tos menunjukkan jam 10, duit kadi wae cekap sebab jadi nyeroskeun waktuna ceuk Kang Eda temika jam 11 jam mah lila teuing. Jam 10 sedang mah. Lamun di dieu di jam 11 teh uina cara tepan abdi mah ka Cipayung Bogor. Lamun beres jam 10 ke jam 12 ka karakter di Cimeureun insyaallah. Da madak sakali mudah-mudahan nak au dibahaskeun singkat faat dari panitia. Punten Bapak saat acan ditutup pribados pada nepangkeun. Bilih ayeuna terkena ka pribados nya. Jadi pribados namina Muslih Mustofa. Saha cenah Pak? Muslih. Saha nami kuring? Make ustad ke atuh geura. Kiki masantren ieu teh. Saha cenah namina? Ustad Muslih Mustofa. Nyaho ieu kapaksa eta. Kuring teh namina Muslih Mustofa, linggihna di Cipayung Bogor. Di belakang kantor polisi. Maka abdi ka bapak-bapak ka ibu-ibu di dieu upami menuju ke arah puncak mangga nyimpang ka bumi abdi nya tong saurang dua urang hatta 50 urang moal teu ditampung naon sababna kantor polisi lega keneh eta abdi di kantor polisi tinggal lebat ya kin pas kalebet bapak katepan papenak sareng jambatan ni HP ulah loncat jero gitu. Eta di jambatan kalangkung saalik kin aya pelataran teras aya 3 lantai maaf sak sombong aya bumi 3 lantai teras di handapna aya garasi karasan aya 4 mobil Fortuner teras Avanza Pajero teras angkot. Alhamdulillah. Maaf sare sombong. Lamun teu dicaroskeun moal kenal. Bisi nyasa. Punten. Alhamdulillah. Ta eta bumina almarhum Haji Samsudin. Make seuri da heueuh. Imah batur tak kuring mah di tukangeunana. Nah jadi lamun bapak rek itu naroskeun bumina almarhum Haji Samsudin paling mana tangke batur nyarahuan geus dinya kakarak naroskeun bumi abdi nya tang nabi teh Muslih Mustofa naon margina abdi nyaroskeun kieu nepangkeun kieu sabab insyaallah di bumi sok setiap tahun ngayakeun acara tabligh akbar yaitu peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW. Jadi mah Pak Henda kantos dongkap kali itu sering, saya kantos seringnya Pak Mantri kantos kali itu matakit kapai mah mudah-mudahan jamaah di dia tiasa hadir sana kali itu bahkan di Ustaz ke cenah itunya cenah kopi di dia insyaallah mudah-mudahan di atas tiasa hadir rupina sakitu dia cekap lamun cek pepatah mengatakan aya pantun di abdi ya Pak aya pantun terakhir boleh berpantun cek pantun kieu ulah sok lila-lila cicing di lawang pantok bisi ngahalang kanu ulah lila cicing di lawang pantok bisi ngahalang kanu ulah sok lila-lila ting pidato nu hayang daan geus teu kuat laparnya rupina sakitu dewa cekap kurang lebihnya mohon maaf billahi taufik wal afa minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.